Musik ya. Eta jalan ke di Cimaung bisa deh kak. Hah? Kita kamari keur balik ke Cimanggong jalanna. Wah. Ya lo budeg geuning nya. Kita kamari keur balik ke Cimanggong jalanna. Hah? Kita keur balik kamari ke Cimanggong jalanna. Eta tahu rumah urnya. Ih, ya mah kumplung mah. Halo. Kadengan tuh sih. Oh, siapa udah tahu? Heeh, jalan ka Cimanggong bisa ngalerna. Hah? Astagfirullahaladzim. Kadengan tuh saya ngomong. Siapa udah tahu? Heeh. Hah? Heeh. Heuh, udah nyokot tengah dieu kan. Maksudnya ka Cimaung kita jalan kamari ka Cimaung bisa di mobil liwat ka dia. Dagang tahu. Oh, dagang tahu. Oh, si aing nggak. Hah? Super kalau lumpur. Masuk lah. Kita kamari liwat ke Cimanggong bisa jalan ka dia. Wah. Astagfirullahaladzim. Nah, sinyal ge. Ah. Lah, ngomong lagi kumaha. Kita kamari ke Cimanggong jalan bisa mobil ka dia ngaler. Hah? Hah? Kumaha? Kamari ngaler jalan bisa ke Cimanggong mobil. Ih, udah eta keur musak tahu ka dia ge borong. Astagfirullahaladzim. Heuh, jalan bisa di Cimanggong ngaler. Hah? Ilaha illallah. Wah, bae. Eureun ge eureun heula. Ya mah keur diuk di luar. Kumaha kumaha itu tak. Di jalan ke Cimanggong ngaler bisa di Cibuluwangi. Tadi. Pok. SMS aing dibaca geus. Penting eureun. SMS dibaca teu. SMS dibaca teu. Lah hese di urang mah. Kumaha kumaha? SMS dibaca. Hah? Tel. Kumaha? Kumaha? Eta SMS, SMS dibaca, SMS dibaca. Hari kumaha, hari kumaha? Eta SMS, eta SMS dibaca, eta dibaca SMS dibaca. Oh, hari terakhir kumaha maksudna? Astagfirullahaladzim. Kumaha sok nunggu cerita kumaha ngomong naon, ngomong naon. Ka Cimanggong jalan mobil liwat ka dia, ka benda. Bisa, ka Cimanggong bisa. Kita kamari jalan ti urang balik ka dia lin deh. Oh, bisa. Ngomong eta geuning huah huah bae sih ya. Oh, sinyalna di imahna. Pas cek anjing suruh bijil, suruh bijil. Oh, bisa geus bisa ka dieu geus. Oh, yo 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 yo. Pas nu coli ka kari main keur liwat. Oh, oh, yo. Ih.